Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi bersama saya Ian Stiana di podcastnya Warung Jamu episode kedua. Masih bersama gue star kita ada siapa? Dan Dari gua, boy, bukan gue start atuh ya. Ya ini makan arurang unggul kan ya. dijiga-jiga Ya, tuh. jika podcast kedua ya. Gimana kabarnya Mas Pek? Sehat? Alhamdulillah sehat Ya. walafiat. Amin. Gimana Mas Dan? Ya alhamdulillah sejauh ini masih sehat-sehat aja. Ya, semoga kita masih diberi kesehatan ya, dengan menjaga kebersihan mungkin bisa memperkecil non ngaranna teh risiko terpaparnya virus teh gini. Ya, Karena di Kuningan teh sekarang sudah kayak zona merah ya. iya sih. Saya memprihatinkan pisan apalagi yang kejadian yang di desa A. Ya, Kita tidak bisa sebutkan ya, nggak enak atuh. gak bisa nyebut merek. Hampir lockdown ya katanya ya. Lockdown full ya. Lockdown fullnya. Sadesa eta. Kacau sih itu. Jadi dari efek itu teh jadi gimana ya maksudnya teh, efek dari si lockdown desa tersebut imbasnya teh bisa ke seluruh wilayah di Kuningan ya. Iya sih harus. Pasti. Khususnya Kuningannya apa sih namanya tersorot lah gitu ya setelah kejadian tersebut. Akhirnya protokolnya diperketat ya. Yang daerah kota gimana Mas yang untuk Ancaran, untuk daerah lainnya? Ya, Aina mengikuti protokol terbaru sih ya, diperketat. Jam 4 langsung aktivitas ekonomi ya dihentikan, tapi tidak seluruhnya sih gitu. Imbasnya gimana Mas? Imbasnya ya jadi Aina mah di khususnya di desa orang sih jadi lebih ketat deh. Ya sama berarti ya, Iya, di benar. desa orang lagi seperti itu sih. Iya. Jadi ke desa teh yang bisa lewat cuman warga ya. Kalau di luar warga pasti disuruh putar balik atau cari jalan lain. Anjir. Itu mah mungkin salah satu desa bukan Iya. semuanya. Oh, berarti Salah satu desa ya. dia abri wae beureunya gitu teh. Tapi itu Itu nolak desa mana sih? desa eta we lah. Oh, Apa gitu. nama? Nya eta ge meureun salah satu cara menjaga atau mencegah agar tidak terpapar virusnya. Ya mungkin maksudnya juga baik sih seperti itu. Hmm. Apalagi di desa tersebut mungkin ya sebagiannya orang-orang yang apa sih bekerja sebagai di Rantama. posisi tertentu gitu kan yang Hmm. resiko tertimbulnya Ya, virus tersebut. pasti ada aja lah. Mungkin tiap desa cara mencegahnya Iya, ada yang sama atau ada yang berbeda, tapi masih menganut ke protokol WHO atau apa ya. Wow, anjir, berat. Berat. Resep. Tergantung iya oke berarti situasinya masing-masing Ya, desa kan beda. Bener-bener. Kumawe lah mun misalnya mengbalnya beda strategi opat dua tinggi opat-opat dua Bener. gitu ya. Tapi mungkin nama sama ya maksud nama mencetak tujuan untuk kemenangan. Terus kemenangannya, berbicara kemenangan seminggu lagi nya berarti ya. Minggu lagi. Oh, iya, Itu terek mau menyambut hari kemenangan teh ya. Aduh. Gimana persiapannya dari Mas Pek? Apa ada yang beda dari tahun-tahun sebelumnya? Ayeuna mah bulan Ramadan ayeuna mah saloba nu leungitnya momen-momen Ramadan teh. Ya, bener. Setuju sih orang. Biasana urang beres buka nongkrong atau ka mana ya ayeuna kan. Apalagi nya lamun misalnya orang mayoritas babaturan atau kolega orang dari luar kota misalnya pas mereka pulang ke Kuningan teh ajakan bukber. Eta teh seminggu sebelum hari lebaran teh pasti ajakan bukber teh ya padat tuh jadwalnya pasti. Kita teh hilang kayaknya teh jadi kumanya esensi dari Ramadan teh Ada yang sebagian hilang. Ya, sebagian hilang bener. Terus dari Mas Dan gimana? Sama apa gimana? Ya cenderung sama sih kalau kejadiannya kan
kita diharuskan diam di rumah gitunya, apa sih namanya, physical distancing. iya physical distancing teh ya aku made. Selain bukber ge momen ngabuburit anjir Ngabuburitnya juga hilang atom banget. Hilang tehnya. Jadi rek ka mana rek ka seperti rek ngabuburit ka dieu geus di portal. Aduh, PSBB teh ya ini ya komoditas sabaraha minggu sih PSBB. ayeuna teh berarti tinggal 3 harinya ka anu. Tapi kemungkinan cigana mah diperpanjang ya. Bisa jadi. Kemungkinan diperpanjang sih. Soalnya di kota-kota lain oge diperpanjang. Yang meureun ningali perkembangan di orang oge nya, Iya, lamun urang apalagi anu kejadian yang terus tadi sampai prihatin pasti ditambah masa PSBB-nya. Terus di bidang anjir di bidang ngomongnya semuanya kegemaran. kegemaran atau non disebutnya teh Semuanya aduh asa hobi. hobi meureunnya. Sebagai terlahir di non hari tadi di menurut episode sadut teh. Oh ya, terlahir dari akar Anjir, sepak bola. football culture. Terus perkembangan teh kumaha ya di liga urang teh bakal diteruskan, diberhentikan atau gimana? Aya titik cerah sih sebenarnya Mas. Kurang sama sekali misalnya untuk lokal kurang ada info sih sebenarnya. Dan update berarti nya. Sarua sih, lokal mah poek pisan. Daya info perkembangan naon-naon. Paling luar negeri paling nu. Iya sih, libur baratnya football is back, football is coming home teh. Jadi bakal mengisi kosongan teh. Ari nu di luar teh liga mana wae terus mulai berarti Sejauh ini masih Liga Jerman ya, Bundesliga kemarin Bundesliga. hari Sabtu malam Minggu. oh nya Bundesliga-nya. Berarti si nu lain belum mengikutinya. Tapi kemungkinan ya akhirnya teh Mei akhir Juni awal sepertinya bakal ada yang nyusul. Italia juga dengar-dengar mah emang rek digulirkeun. Terus Cuman mulai ya latihan nih klubnya ya. mulai latihan, sebagian udah mulai karumpul, sebagian ya untuk berbicara kemarin Liga Jerman, urang mah ya asain udah gitu nama yang bal teh. Iya. Soalnya di match eta masih tanpa penontonnya, Ya, masih tanpa. digelar gini. Misalnya yang pertama yang mau kerasa mah ya atmosfernya Atmosfer di lapangan di ya. lapangan. Pemain ke-12 hilang, apalagi kemarin kan Borussia Dortmund. Asli eta sponsornya Terus Biasanya berisik protokol pisan. protokol kesehatannya dari Diterapkan awal orang sebelum memasuki stadion teh harus disinfektan seperti itu, terus benang sesalaman. Tapi aneh ya pas main mah ada kontak fisik gitu. Pas isinya. Keur main mah teh kan kumaha adanya Asa kontradiksi deh. Saat can main mah kan bola ge disemprot atuh. ya dilapkan. Terus iya kan bench pemain oge aja jauh Berjarak, ya. yo. Jika nanti di baraturan, jika nanti di baturan teh. Yang meureun meskipun non si Meng Balet tadi mulai deui, tapi meureun di wilayah tersebut teh belum secara sepenuhnya normal. Iya sih benar. Masih terlalu dipaksakan oge sih. Ya sih kalau momen kurang momen mun rada sabar mah buat mah tuh bisa normalnya. Tapi ya pedangan mata dua teh ya namun misalnya gitu. Mun misalnya si liga menuntut untuk tidak digulirkan kembali normal gitu ya saat kembali di saat posisinya lagi normal. Eta aya tekanan oge Pastinya asosiasi tersebut teh misalnya Hasil. yang misalnya si DFB si PSSI na Jerman teh aya tekanan ti UEFA aya naon ari main bola zaman kiwari teh emang geus lain sekedar main bola unggul ya geus Karena loba bisnis pisan ogenya, bisnis naon. banyak di dalam teh ekonomi Loba dan ieu naon. da Loba intrik. mungkin intrik mah aduh bakal manjang emang mau dibahas Iya gitu. Emang iya sih ngaruh pisan lamun jadwal
pertandingan tadi lanjut teh Ya. karena schedule FIFA ge sigana Iya benar-benar ngaruh semua sih. Ngaruh. Contoh lain Ya, schedule-nya. nya tuh non untuk dilihat di schedule FIFA di Liga we kan Iya benar. pasti kudu dirombak lah. Terus nanti lamun misalnya mengandung schedule FIFA atau UEFA gitunya, UEFA kan aya hajatan gede kan di tahun Iya. 2020 teh Euro kan memang udah fix ya diundur 2021. Kena teh si timeline teh berantakan lamun misalnya berantakan sesuai deui, itu. iya, bener. Atau ya atau tidak sama sekali menurutnya gitu. Ya. Sama meureun jika di urang meureunnya mun di Nah. urang mah FC na pasti robah lah pasti Bener, geser robah. waktuna. Timeline-nya geus beda. Ngomong-ngomongkeun timeline-nya, ayeuna kerame naon sih di Twitter? Timeline Naon nya? akhirnya mah asal loba ieu teh jeung video viral Klarifikasi. klarifikasi aduh bener. Ini asa Korea. Jadi perputarannya gitunya. Konten viral, viral klarifikasi. Dijemput. Ah, gitu. Nu penting rame heula gitu nya. tapi kadang sok karunya sok di ngajemput teh dijemput ku aparat teh gini jadi si kontennya teh viralnya berlebihan teh Iya sih emang. ya netizen teh artinya Netizen Indonesia Iya, tuh udah iya, terbesar sih. ketiga keempat dunia gitu tuh. lain menyudutkan netizen Paling tapi besarnya emang Indonesia kan pengguna medsosnya Sosial paling media. gede tuh nya Paling tinggi, Hmm, memang paling tekau tinggi. sih lamun di urangnya gitu ya khususnya. Nya ayeuna mah cerdas-cerdas nawe orang menggunakan Iya. sosial media Heeh. tuh. cerdasnya eta ge nyin konten cuman negatif sayang nantinya. Heeh. Nu penting AdSense tuh nah. cuan mas oh bener Mana eta si Jering kumaha? Jering tadi geus ya tanya beberakakan wae nya. Asli aja. Tapi lain kenapa dua tak ya? untuk kompeten dina bidangna gitu. Heeh sih Ngajak debat ka saha Ayeuna gitu. kieu nya nu antik mah ya. Debat deui si Dr. Tirta. Debat na Instagram live. Live ya. Manehna teh ya sinyal down urangnya. Ya Hmm. entah eta wifi manehna down atau naonna lah HP manehna bermasalah. Ayeuna alasan naon sih? Eta nu KO disadap elit global. Kan Urang live serius nya. sih. Live lo baru nonton geus teh kudu disadap mana teh. jadi sadapnya lagi ketemu ku batur tuh nya nonton Antik bener. Rupa-rupa. ngomong-ngomong seminggu bade lebaran teh kembali lagi ke ngebahas non seminggu menuju hari kemenangan teh kumawe ti Mas Daniel lah nama lah Oh, Mas ini Dan kurang sih ya. nya Ini kayak searah wae jarum tuh, jam, kumaha. harusnya mah searah jarum jam. Kumawe main ieu kan main gapleh kan searah jarum jam. ti Mas Daniel lah Ya, kumaha kan. non persiapan menyambut teh geuning Ayo baheula mah nya urang teh Heeh. lain baheula sih 2 sampai 3 tahun ke belakang mencari diskon gini ya. anjir Baju bedug gitu. baju bedug baju Ayeuna badak urang teu kepikiran sama sekali. nya Nu kana itu teh. Ya nastar mah aman lah gitu ya. Lebaran tanpa nastar mah ada bukan lebaran atuh. tapi Ayeuna mah nu leungit nyaeta hungkul ya cek urang mah sandang dengan keperluan sandang. Jadi prioritaskeun nya. Itu prioritas bukan. terus ti Mas Pek kumaha persiapan menyambut hari kemenangan teh hari lebaran Persiapan apa paling? Naon nya ayeuna mah? biasanya Biasana Mas Pek teh tiap non Just tiap tip, episode just tip. dah bukan just Oh, tip just tip. jasa titip aja ayeuna mah aduh sigana Lapor melupakan ya? heula lah, lapor heula lah, bukan Lapor lagi lah. kudu beli teh kudu Nipu. mikir heula teh nya Heeh. meskipun eta diskon 70% anjir Heeh, kudu keheula. di mun ningali na timeline kudu di scroll Itu lamun misalnya ningali Scroll like. lamun ningali na e-commerce mah nya si keranjang teh geus Di dongkol. video, Teu cek check out Heeh. Tapi itu di eksekusinya. aduh Kitu atuh. itu aya hiji deui nya baturan urang nu non sangat non pencari diskon teh pengawas diskon Diskon hunter. tuh Hunter. saha deui atuh lain selain Mas Bon anjir Mas Bon Mas Bon Keperluan tadi ya, sandang. asli Tapi jigana ya keur ripuhnya sih eta keur ripuh ku persiapan teh gini ya. anjir Ulang yuk doakeun lah coming sing lancar. soon coming soon teh erek niwak Heeh. Doakeun lah sing lancarnya. ya Ya. semoga pandemi ya cepat beres lah Hmm. mugi tiasa Ya. dilajengkeun ka kanu ieu we
Yang gua mungkin episode berikut bisa Datangkan. diundang Nah, sekian bisa dibahas di podcast ini anjir. Tapi perkuehan mah aman Yan. Abi di Abi Heeh. mah alhamdulillah aman. Aman ya. Kue mah aman, terus stok sirup ge Aman. 1000 di ge aya keneh Tapi 2 botol aja. THR kumayan THR. Hari THR mah aya sigana tapi can diturunkeun Can ka katong karyawan. ya? Heeh. Urang mah teu katong sama sekali, Pak. Justru geus we gelap gitu lah aja. Poek Oh, urang mah tuh. lapor Gitu ya. ya. Sigana Dampak teh meureunnya. Terdampak. Ya. Jadi dampaknya teh emang kena segala bidang terus ayeuna Ramadan teh ya pan biasana ceria Ramadan ayeuna mah aduh tapi swalayan mah tetap we ramenya. ya ramai ge tetep we lah masih menganut protokol WHO teh ya gini. PSBB. Ya. Pas sedek-sedek bari balanja. Anjing, di mana eta kata? Aduh, ya sih bisa jadi tapi ya tetep lah tetap dijaga si menurut protokol WHO teh ya Kemenkes. Kemenkes Terawan. Ngomong terawan, orang ngayangin ya pendapat Umay, terawan teh kumaha? Terawan teh sesuai ngarannya terawan. Teka tingali selama Covid ieu teh ka mana geura? Asli. Teka tingali selama Covid ieu teh kebijakan paling awal-awal kamari hukum kan. Ke pengangkatan teh amreunnya. Ayeuna mah aduh. Tapi ucap urang mah nu paling bener mah nya mantau timeline jeung ieu mantau si otong oil. Nah, nya Eta kaos geus paling bener sih cek urang mah. Segala aya teh ya Asli terus si followers teh sok arantik teh gini. giring-giring. Umay teh anti. Salah satu anjir. Giring foto, video nya. Emang benernya Tapi emang bener cek sih. lagu Endah Endresa teh anu otong koil Twitteran begitu teh emang sangat relate nya. Meskipun orang sok main Twitter tapi asa tuh sampai siga kaots teh teh. Aduh. Kaos mah emang pekerjaanna emang full time Twitteran. Part-time-na eta nya. Watena ngeband. Ben. Aduh. Dibalik kuruna mah. Ngeband meureun nya. Di Tapi utama. Iya mah gosip underground ya. Gogoan deh geningan. Si Kaos teh memang di Bandung nama memang kumaha ya. Jaringannya emang luas, tapi orang nu katingali ku urang nu di Twitter si Kaos batur teh nya. Asa kalam-kalam gitu nya. Terus di wawancara ku si Soleh Solihun ge asa kumanya menceritakan bahwa sisi manehna yang lain gitu kan. Kaget urang ge bahasa si Soleh Solihun interview. Ya siap bikin opinion. Tapi ya idola sih ya, asli idola. Kaots aduh. Santai bisa nya selalu. Mana selama seumur hidupnya wajib lalajo Kaos lah minimal sekali. Asli orang pernah sekali kemarin 2 tahun kemarin. Asli di luar panggung teh geus juga dikuasai we gitu. Terus keren sok aya non ngaranna teh di akhir acara teh gini. Aya gimmick. Banting non gitar teh anjir. Banting gitar lah. Nyokot OBH gini ya. Jadi pasti aya OBH. Pasti ya. OBH. Kaos. Gitar murah ya. Murah ih. Gitarna tuh nya nu apal merek meureun lah, apal harga. Terus eta ge non urang sok ningali lajo timeline ge asa non sih ngaranna teh. Jadi asa tersampingkan teh di bulan Ramadan ieu teh kan biasana urang teh ngayakeun bukber, meureun bukber non sahabat, teman dekat, terus alumnus tah. Komunitas bisa. Ayeuna mah geus leungit urang nya. Pisan. Sama sekali. Meureun tahun kemarin mah mau bisa kahitung meureun nya bukber teh ayeuna mah Tiap kosong. tahun gitu biasanya padat. Padatnya. Kalau mau yang menjelang 2 minggu, seminggu sebelum hari Lebaran lah. Eta teh dina sabaraha aspeknya nya contoh tadi cek ieu nya komunitas
alumni sekolah terus ate kolega terdekat gitu kan selama seminggu teh pasti aya wae nya contoh lah amun misalnya komunitas biasanya kan bagi-bagi tajilnya atau intimate lah barudak intern ayeuna teh da leungit gitu teh rek bagi-bagi tajil itu kan hese-nya tapi kemaris aya nu bagi-bagi tajil tah ejir ulah disebut ngaran Siapa komunitasna si eta si eta paling itu kali itu orang ya kaget mimiti-nya orang teh kan geus sisa lah orang keluar ke warung kopi di warung kopi teh nya aya nasi box gini orang ditinggali Pak teh orang foto we ka barudak di grup tapi antik sih emang halusnya bergerak teh geuning teh ya bergerak asli tapi sok kadang masuk aya we nu rada kumaha gitu lah itu naon sih orang ya, yang nurutan oge teu jadi masalah sih sebenarnya kebaikan teh kan ditamanya ya mumpung bulan Ramadan lah ya orang teh berlomba-lomba lah untuk menular positive vibes gini cek barudak Twitter mah ya aduh to in play in non JB anjing spill the tea terus teh non di orang dengar tidak apa-apa si Adit haon cek orang ti non ti baheula ti boga Twitter 2012 karek ayeuna eta istilah-istilah eta keluar tuh. Iya. Tapi kamari Adit nge-WA salam we ka barudak urang diajakan podcast. Wah, ya. Salam we ka barudak si Rizal Armada. Anjir. Adit kemalah ngiringan podcastnya. Iya. Tapi mudik tuh kasih eta di mana sih orang teu paham. Kang anjong we eta teh urang ya teman orang ya salah satu hiji-hijina jigana teman yang mempunyai 4 KTP kabupaten kota yang berbeda asli Adit unggul asli Kuningan boga Garut boga Indramayu boga ayeuna Bogor cenah eta teh kumaha tuntutan kerja apa kumahanya duka urang si eta mah memang eta mah kudu di non diajak podcast barengnya dibahas loba ngobrol darat sih jeung si eta sok biasa wae kan isi TNI nya ka mana wae aduh BTW naon artinya BTW teh non by the way itu non ngomong-ngomong yuk ka Mas Pek sareng Mas Dan setelah beresna pandemi ieu hal pertama naon merek dilakukan atau kela sok jawab aduh urang mah meureun nya mungkin sok biasa tur-turan motoran keluar sigana teh hayang motoran ya hayang anjang ya teh ka mana nya dicatet we BDG aya saha emang hah aya saha teh saha sih kan sok resep we ka dieu teh ayeuna kan kieu nya rek motoran ke Bandung ya tujuan nya Ini kedua tujuan atuh. So, ya kenaon? Damanya Persib. Liga lagi kan teu jelasnya. Kan eta sesudah non beres mah pasti man si Liga Gebua mah bergulir. Teu ieu mah ayeuna mah ulah ngomong Liga bergulir nya. Ayeuna mah kan ieu kan bade ka Bandung cenah nya. Arek naon ke Bandung teh? Nya biasa mah nu tos-tos ge sok ngebalanjakeun we belanja deh belanja dikira teh sampeureunya Mas aya anjing bisa we belanja cewek gitu nya ieu mah non sih ngarah ieu we ngarah non Abang Ranggeun sok kadang sok di jalan sok aya wae nu sakapanggih teh gini Mas kenal Mas bukan mah hayang piknik liar lah di mah sih bener ya kemana wae ka gunungan atau ka pantai gitu non geus lila oge nya teu ngecamp nya biasa masuk aya AHB barbekyuan nya AHB pancamp anjir AHB Mountainer
Iya biasanya mah dosen sok mengajukan ya. Eta pan suntuknya di rumah wae. Pasti. Orang yakin sih Disadarkeun deui. semua orang juga hayang pikniknya, tapi orang mah hoyong ka ieu hoyong naon teh? Hoyong dahareun lah. Hoyong dahareun anu selama pandemi ieu tutup. Itu bener. Iya bener. Eta sih nu kahijina mah. Dahareun plus nongkrong teh gini. Eta. Ke warung Priceless jamu. teh gini ya. Warung jamu teh. Kembali lagi ya Heeh. ke warung jamu aduh Kembali ke warung eta sih sangat diieukeun pisan. pasti Sono namun cek si Ubas mah ya. masih sono Eta sih. ngumpul ajamu ngumpulnya terus komplit ajamu ngebahas FPL biasanya aja Iya, kita FPL. aduh Semuanya orang teh aya andai-andai kabehnya barudak AWD teh kembali. aduh Nah, aduh. eta rencana geus Geus di tahun sabaraha nya. asli Situasi tapi jadinya teh kawan Jawa Tengah deh Aya we kendalana nya Ayo. bentrok jeung rek lebaran. Tapi geus 2 tahun 3 tahun terakhir emang jeung Bali teh deket ka lebaran. Begitu we ka lebaran. ayeuna geus jauhnya Ya Ayeuna mudah-mudahan lah segera berakhir si Hmm. pandemi itu nya keinginan atau andai-andai malaweng ieu teh jadi terlaksana lah orang teh. Da ieu teh malaweng we atuh barudak teh. Padahal jadwalna ayeuna geus cocok pisan ya. Iya. Cocok. Beres Bisa. beres lebaran, THR meureun raya Turun. kene. heeh Ayeuna mah nya menata dari nol sih pasti. Nah kak WDG naon si arurang teh geus siga nu ngapixkeun urang kudu mangkat we pokona liga ieu anjir. Bener. Ya. Diusahakeun lah. Nya teu siga tahun kamari kan aya we nu 50 50 urang rek milu tapi asa kumaha. Iya iya. Ya mungkin podcast episode kedua podcastnya Warung Jamu sampai di sini dulu ya Mas Mek, Ya, Mas Dan. Iya, iya, Iya. siap. Kita Sama. dilanjut di episode berikutnya. Siap. Tapi episode berikutnya teh mungkin gak tahu sebelum lebaran atau sesudah lebaran sambil non Atau sekarang sampai teh disebutnya teh halal bihalal. halal bihalal. Halal bener. Ya bener. Semoga halal bihalal eta teh untuk online lah. Ulah, Ke daringnya Ya teh. Pak Amprok ya pokoknya mah. tuh. Biasanya kan di amprokan di hiji tempat ya gini. Terus lah mungkin aya ID tuh tim aspek Ya ya. Mas Dan Tahu gua. Yang harus ditambahkan maksudnya mohon sing aya nu ditambahkan ya ayeuna mah ya ayeuna urang harus kumanya diam di rumah aja dulunya gitunya. Oh, ya, Mengikuti siap. anjuran lah. geus paling benernya. Ini geus paling untuk melandaikan pandemi ieu teh nya satu-satunya cara ya orang harus cicing we di imah gitu. Gitu kursi nya intina mah Agar- sarehat lah ya. Ya, Sadayana. agar non si pasien-pasien itu teh yang terkena teh untuk meningkat terus karunya ka tenaga medis teh Ya, gini ya. bener. Mungkin nambah kan tenaga medis bisi kumaha kekurangan atau nya pasti si tenaga medis eta oge kan boga keluarganya pasti Iya. hayang ngumpul upami lamun kieu we mah kan sampai iraha teu lamun teu diri orang sadar udah hashtag di rumah aja teh anjir masih di hashtag terus saya hiji deui di episode berikutnya kan sebelumnya orang teh kan hayang komplitnya tapi aya we kendala teh aduh orang sok rada bingung ya ayeuna kendalana asa di urang ieu mah Maneh. ya episode berikutnya mungkin bisa nggak aya Rudi Ubas atau Mas Bon. Mas Bonu saat Dosen lah. nah iya Lihat tahu, pembahasan dosen. orang. Terus si anak hilang anjir Ojim Sky kemana wae Ojim Sky Duka. aduh kita kemananya Senja gurau. Jalan. Iya, kerja di atlet gue. nya Tour de France ginian. ya mungkin cukup sekian dari kami podcast Warung Jamu episode 2 wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.